Nuki ya. Hah? Nyana apa? Nyana. Kuas nang ngebersihan. Pak Sarip, bilih bareng ngebersihan keramik. Ye, mentos aya ye. Tukangna. Spesialis. Lah anu ngareneng bla ditu. Heeh, urang mah geus eta, geus biasa. Aduh, mantap. Alhamdulillah, alhamdulillah. Aya ya. Oke, kontek-kontek we. Komo lamun aya nasi bungkus mah. Alhamdulillah tah lapak VIP mah ieu aya nu. Tah kana mana tujuan lauk nah. Ah, dia di lapak VIP aya mah. Eh, angkat dulu. Kok kalah mah. Mah kekok ya lah. Angkat. Angkat. Yang laukna angkat ke dia tah. Jos. Tuh, ah ieu mah bener. Duh, ngalikun. Ah, tuh. Tepatin orang. Kena pokoknya. Silau. Lain orang nyian lapak pribadi lah, sabarkan pak. Jahat. Sok dar. Iya, oke, 4 juta. Juta terurah. Hah? Iya, 4 juta terurah. Orang meli, meli ke kebul orang. Ayah, ayah. Deka. Kade nggak gue tuh kayak diserang gunung kia. Hah? Nyana. Kuas nang ngebersihan. Pak Sarip, bilih bareng ngebersihan keramik. Ye, mentos aya ye. Tukangna. Spesialis. Lah anu ngareneng bla ditu. Heeh, urang mah geus eta, geus biasa. Aduh, mantap. Alhamdulillah, alhamdulillah. Aya ya. Oke, kontek-kontek we. Komo lamun aya nasi bungkus mah. Heeh. Abdi mah gaduh lapak pribadinya. Nah. Cuman berdua we. Tuh gitu ya. Aduh, iya. Lapak pribadi. Ah. Datang lapak pribadi batur oge. Di eusian geus ieu mah. Batur nu mayara urang nu menikmatina. Nila mang bae nila. Dinilaan, dinilaan, dinilaan. Si Amang kemarin beneran masuk dari kisah mana? Hah? Dari kisah itu mana? Kemudian lah cek hasil kayak apa-apa. Bener jadi dua anak teka kait tuh. Hah? Tuh. Oh, oh bener. Jadi sajengkalnya jadi mau lep, jadi lepas jadi lebih jadi ayah untun A cek koja, cek koja nya cek koja. Aduh, tarian nih, eh. Oh. Ayuh, ilau kumalikun. Wah, tak kisah cepetan deh. Isi batur ngalian. Nyak, isin pan. Betul, cari cing pan tuh.